Moal kudu nya. Tuh naon? Tanya urang mana? Bah, Naon? Sesuatu lah itu ngelalakon. Aya dongeng, yang dongengnya. Heeh, meh teh kaluman kudu Aya dongeng mah kieu nya baheula teh si tante. Biasa rumah tangganya si eta teh si awe jeung lalaki teh tah. Dulu mah gawe, ari ti penting teh manehna teh biasa meureun tas tas biasa ngawajiban awewe kitu nya. Si awe teh ek nganteran, si lalakina keur mah gawe. Bingung telu kumaha disebut engkang teu biasa, nyebut a teu biasa. Akhirnya si Luna teh, "Hei, hei, anu ngewe penting tadi ngaliuk sakedeung teh." Da rumah sama ngewe penting tadi ngaliuk. Anu Oi. Anu naon? Anu magawe teh, anu ngewe penting tadi teh ngaliuk sakedeung, kapan ti penting teh Nu ngewe. Kapan si eta si meureun teh eta. Da panganten anyar. Heeh, arek nyebut engkang teu biasa, nyebut a teu biasa. Rumah saya sore teh nyata ngabegeran cenah teh. Jalukan anu teh. Ngaliuk we cenah teh. Euy ka saung teh. Sakali tah gitu teh. Geus biasa di teh minum deui isuk-isuk deui tah. Deui olah deui si awewe teh. Kulantaran si awewe teh eueuh wae nganteran. Kan teh di teh. Si Muning teh dibegeran ku si lalaki teh. Laki mana teh? Ku nu magawe teh. Anjir ya. Dibegeran si Muning teh. Tah, anu dina teh. Kan si awewe teh campakan si lalaki teh keur eta keur nyatakeun begeran Muning. Ayeuna teh si awewe teh kumaha tuh ya. Kuan sanggeusna si di tansatan geus taratil. Yo saya ka saung si si lalaki teh. Heeh. Geus hanyat geus teh. Oh, wae ngaturan teh. Heeh. Pas bisa di lembur teh anu rek tareun rek nyarieun tajug di lembur teh rek ngala awi. Heeh. Tong tong kokokol. Heeh. Ni cenah teh di lembur teh cenah kokol. Meureun kokol anu we munding mah cenah. Baru teh tumpat si eta teh da rumah manehna ngabegeran munding. Sieun. Sieun cenah di arek rek mau arek ngurag anu teh munding cenah. Jemput ka dapuran awi, ai awi teh pas pisan rek diala. Si si awi teh. Heeh. Ada jemput teh. Terus teh ngabring betul teh. Heeh. Tah cenah kadek matana kada terus teh. Naon munding-munding aing diewe ku aing teh. Anjing tah teh pira ngaku ya. Aku ngaku sorangan. Anjing. Aku Atuh marek kala awi manehna manehna rek karek manehna terus teh. Naon munding-munding aing diewe ku aing. Anjing. Eta mah aku re euy jeung domba-domba kuring ya. Oh, eta tuh beda kitu ngaku sorangan eta mah. Eta di namanya pada apa mah ek ngalawi teh nyata keur tajug. Lain nang manehna. Lain teh nyaho teh nyaho aya jelema handapeun awi. Anjir. Kulantaran manehna nyumput tah ngabegeran munding cek awewena da kanyoan ku awewena. Oh, keur ngabegeran ka kanyoan. Eta kanyoan mata cek awewena beureun ngakolan ngawe munding mah cek si awewe teh. Geus da aing terus teh lompat ka dapuran awi. Datang nyumput kan dapuran awi tur teh ngara awi teh cenah. Tah cenah kayaknya sok kadek matana kadek mata. Boro teh biji teh jero teh. Naon munding aing dewe ku aing teh. Padahal batur teh nyaho manehna ngaku sorangan. Anjir.